Alhamdulillah nyampe oke, begitu dugi, oh Kiai Jendin bunga merenan. Geli deh. Ye, Endin nyosor. Jam tibulah ditu imah, ngujul oge rekaset kadengi ke masjid. Sungut aing mah kumplit. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Menginjak pada acara selanjutnya yakni mau'idzoh hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Asef Mubarak. Waktan wa mahalan tafadhal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar Al-Azizil Ghaffar. Fasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mislu ajri shahidin. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lissawab. Pengatur waktu penata acara nukusim kuring divi hormat, ngahaja protokol dipayunkan sabab si Asep Mubarak moal naik-naik kena panggung lamun teu dititah ku protokol. Nuhun kol nya protokol bilusus nu sangat diutamikan, sangat dispesialkan kersana para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru urang sadayana bilusus kersana ama selaku sesepuh di pondok pesantren Misbahudz Zulam. Kunaon ulama dispesialkeun, dihususkeun, diutamakeun? Punten, urang moal apal kana Islam jeung eusina. Urang moal apal kana faedah hikmah silaturahmi. Urang moal apal kana kautamaan halal bihalal. Lamun teu aya nu ngawartosan, pendak jeung Rasulullah teu acan pernah.
Tapi kunaun tertanam rasa cinta ke Rasulullah, tertanam rasa cinta ke para ulama-ulama Allah, cinta karena agama Islam, sadayana jasa-jasa para ulama, para kiai, para asatid. Berarti orang kumpul di dieu peuting ieu hakikat izin Allah, tapi wasilah aya jasa-jasa para ulama, para kiai, para asatid anu tos memperkenalkan Islam jeung eusina ka urang. Yuk, jadi orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Akur, sing bisa nyieun jasa ka batur, ulah pintar ngadaharan jasa batur. Anak urang bisa ngaji, bisa solawat, bisa ibadah, bisa ruku, bisa sujud, bisa zikir. Sababiah. Dididik ku para ulama, para kiai, para asatid. Cing atuh. Kolot na'i panggih jeng ustad tadi jalan. Kirang bara, mere rokok mah, nanya-nanya atuh. Lain nyengir, mikir. Aku tidak mengharapkan senyummu. Yang ku harapkan, uangmu. Ima baro-baro merokok nanya gente. Aya nu kitu di dieu. Tah si Amitna ka batur ah. Sok tahu aya-aya. Teu aya eceuh nya. Tah teu aya nu ngaku. Beda kiceupna geuyeuh. Mencurigakan. Ya Allah. Yuk urang diajar nyieun jasa ka jalma anu gede jasa ka urang. Saha para ulama, para kiai? Barang bere duit henteu atuh ngadua-duakeun anu alus ka kiai teh. Leres teh. Yuk urang diajar nyieun jasa, ngabales jasa para ulama, para kiai. Urang doakeun kunu sae. Doakeun para ulama, para kiai, para asat sing diparanjangkeun yuswana. Sing ditambi-tambi sehat wal afiat, tambi-tambi barokah ilmuna, tambi-tambi milik rezekina, tambi-tambi istrina. Aya naon eta? Eta teh nini-nini ngecala ngaprek amin teu jadi kunaon eta? Ya bapak-bapak satuju? Satuju. Ibu-ibu satuju? Pasti teu kudu riweuh antara ya dan tidak. Ya amin tidak ngejedog. Punten Sim Kuring ngobahasa Karawang wios. Sok isin di ulem kata si kaci amis Sundana halus ai Karawang mah kasar. Wios kuring kasar wios. Heda kuring makhluk kasar lain makhluk halus. Berarti makhluk halus mah didi. Ya teh nyang hareupan juri gue ieu teh nya. Si Nunung kalepasan di dieu. Aya si Nunung. Eta si Nunung di mana-mana aya we. Si Omah, si Epon, si Odah, si Yaya geus capek ngabisana. Kedua anu terakhir ulah waka. Daripada kuring turun ceramah dicekek nini-nini. Nu penting para ulama, para kiai, para asatid, paranjang yuswa, sehat wal afiat, barokah ilmuna, barokah rezekina. Di paparinan turunan anu saroleh tur salihah anu mampu neraskeun perjuangan-perjuanganna amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri kersana Pak nyebatna Pak Lurah Pak Kuwu di dieu. Pak Kuwu petinggi desanya. Pak Kuwu beserta jajaranan anu sami kusim kuring dipehormat. Mudah-mudahan dijadikeun pemimpin-pemimpin anu amanah. Kita neng rekaman rek balik ke Cikampek Korea ekwi ke Cikampek atuh bareng we ke konvoy meni tega ninggalkeun mana si anak teh si neng teh sadesa jeung Sim Kuring di Cikampek ken bae teu nanyakeun ge bisi hayang nyaho ih karak amprok nama di dieu ya Allah tasia ramana sia teh panjamaah
Sim kuring kene kapungkur alhamdulillah teu bebeja eta kawinna teh. Mentak tahan si Eneng di Cikampek, terus di Cikampek hese dengan kori-kori ah. Doakeun sing manfaat ilmu na di ditu. Pesantrenna sing berkah. Gitu. Sok Neng kuwi mau wis sok ayo wis kepalang. Nya sok ayo geus didoakeun. Eta poho berkat nak geus can. Aya. Nya sok atuh sok ayo sasalaman heula ayo. Bu. Bu. Ayo gaduh murang kali suara na Al-Qur'an na tadi qiraatna sapertos Neng tadi. Di pasantrenkeun teu? Ngimpi sia mah. Yang boga budak bisa ngaji di pasantrenkeun henteu dididik ku kolotna henteu. Emang kerek jadi di pos ronda. Sarojang melak lamun. Kenaon ece melak lamun dina naon dina sugan. Buahna nya mudah-mudahan. Dipupuk make meureun. Hasilna naon barangkali moal hasil-hasil. Di dieu aya pasantren sok siarkeun, hibarkeun ku urang. Mudah-mudahan ya para santri nasing istiqomah. Can hasil ilmu ulah wa kabarali. Kudu hasil ilmu heula. Ketika pulang dari pesantren, kita bawa bendera pesantren kita di kampung masing-masing. Insyaallah, karomah barokah guru bakal nyampe ke arah ranjin. Sebab moal jadi ulama, moal jadi ustad, moal jadi ustazah, lamun teu boga sanad kaelmuan. Lamun teu boga guru, di mana guruna? Di pasantren. Sabab jelema nyarita tanpa guru ngaco. Laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Entak untung jadi santri mah, sabab naon elmuna aya nu mempertanggungjawabkeun saha guru urang di pasantren eta. Tak kudu bungah jadi santri teh. Ayeuna urang teu dipalire, teu dilieuk-lieuk acan urang jadi santri dianggap kuper, kurang pergaulan, masa bodoh. Sing istiqomah di pasantren. Nah, sababna suatu saat Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Subhanal yaum rizalul ghad. Lamun ieu kalimat dihartikeun santri-santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Khusus ka segenap para panitia penyelenggara halal bihalal masyarakat Cibeureum, gabungan Gelora Muda Cibeureum, GMC, sareng DKM Nurul Huda, berikut keluarga besar Pondok Pesantren Misbahul Zulam. Berikut tokoh masyarakat. Alhamdulillah kunaon dihususkeun ku Sim Kuring ieu, sabab nu jadi syariat, nu jadi wasilah Sim Kuring tiasa hadir ka dieu. Hakikat izin Allah. Pamitah ya uleman di panitia moal ka dieu. Matakeun kudu disyukuri ku Sim Kuring alhamdulillah sabab Allah moal narima kana syukuran urang lamun urang teu syukuran ka hambana. Leres? Moal ditarima syukuran urang lamun urang teu bisa syukuran jeung hakul adami. Nuhun ka kersana panitia di dieu dipimpin ku kersana Kyai Haji Jejen. Sa? Oh, Endin Jalaluddin ya Jejen. Kitu geus kolot salah denge. Ai panon telek keneh kan ini. Heeh telek kena pewat nah kitu. Kersana Al Mukarrom Kyai Haji Endin Jalaluddin. Alhamdulillah anu teu liren-liren nge SMS-an ka Sim Kuring sieun si Asep Barok teu datang-datang. Teu kaur aing ngahuleng kring Endin. Ganggu aing wae. Tilu poe ka tukang kring Ki Haji Entin. Bah, ulah hilap tilu dinten deui. Heeh. Isuk-isuk kring Entin deui. Bah, bade angkat tabu sabaraha, jam baraha we bebas. Pusing ke Entin dikitukeun. Tingali Sherlock. Yai Sherlockeun. Oh, 5 jam. Tos setengah opat tos asar. Nyiapkeun mobil. Kareke naek suku sabeulah. Kring. Endin deui wae.
Bah, posisi di mana? Karak naik suku sabelah. Piraku suku aing kudu dipoto yang bukti. Ampun. Ya Allah. Jalan angkleng-angklengan macet. Dasim kuring lewat mana? Bandung. Terus ka pasantren eta Surayalaya. Mentok didinya ditutup jalan, banjir mobil tetiasa ngaliwat. Aya nu ngawartosan, ieu jalan ieu alternatif lain alternatif ka leuweung aing ngaprak-aprakan. Astagfirullah, eta Google Map goblok. Da aing geus teu yakin kana internet teh. Geus mah di leuweung eueuh sinyal. Aing ngahuleng beuteung lapar. Ye, puas nyengserikeun aing, puas. Aing sangsara di jalan meni puas. Alhamdulillah nyampe oke, begitu dugi. Oh, Ki Haji Endin bungah meureunan. Geli deh. Ye, Endin nyosor. Si Asep Mubarok tengah rasa kaganggu. DSMS ditelepon, wajar gak maklum namina panitia, tanggung jawab berat ke masyarakat. Sebab lain hajat pribadi, hajat masyarakat, melibatkan masyarakat luas. Lamun aya acara pengajian melibatkan masyarakat luas, hati-hati, biasana sok tereh kena kena fitnah. Sebab masyarakat kabagi dua, anu pro anu kontra ke panitia. Ketika acara sukses tanpa ekses, daya nu komen macam-macam, bunga sararea. Tapi ketika acara gagal, kori teu datang, mubalig teu datang, riut sirah panitia. Aya nu pro maka panitia ngupahan bae, sabar, tawakal. Ieu mah ujian ti Allah. Beda jeung nu kontra ka panitia. Mahido nyalahkeun bebeakan. Lah aing teu percaya si eta jadi panitia. Geus mah galak teu milu udunan deui. Aya nu kitu di dieu. Ayo si Amitna ka batur. Teu aya nya. Teu aya nu ngaku. Justru ya acara penuh perjuangan dan pengorbanan. Naon perjuanganna? Rela para panitia ka Cikampek ngontrong ka ditu darah remo. Bulan Ramadan keur lapar darah ratang nyebutkeun asa bubarok teh koreat meuli teu nyuguhan kopi-kopi acan atuh keur puasa atuh datang subuh atuh. Alhamdulillah ngalalabring eta perjuangan disusul ku pengorbanan. Naon pengorbananna? Harta, tanaga, pikiran. Harta dikorbankeun. Aya sound system, aya kamera, alhamdulillah ya panggung tenda. Pan ieu sanes nu panitia ieu nu batur ieu teh sonte. Geuning aya di dieu pan dibayar. Make harta para jamaah, para panitia. Leres teh. Ting lunas ting encan. Entas, berarti kuring nu dianjuk. Harta dikorbankeun, YouTuber jararauh darah ratang. Nanti Indra Mayu, aya datang ke dia mana ti Indra Mayu? Aya Indra Mayu, Mas. YouTuber awas. Terus setor ke aingnya tuh. Itu masalah, silahkan. Lamun diniatan rek jang syiar agama heuk si Asep Mubarok rido. Teu nanaon. Anu geus loba penghasilan di YouTube wayahna bagi dua. Teu mas henteu, tenang we tenang. Geus cukup aing ku panitia ge gede. Kindin molotot ka aing. Biasa we atuh Kiai. Dipon ti majeleng ka YouTuber darah ratang. Alhamdulillah. Terus syiarkeun agama, niatan syiarkeun agama. Ya Allah ya Rabbana, harta dikorbankeun, tanaga dikorbankeun. Bapak-bapak, para santri, para pemuda ngorbankeun tanaga ngabebenah ieu tempat supaya nyaman nu halal hadir. Jeung berkah ieu taneuh Cibeureum, Cibeureum ieu teh nya. Barokah ieu taneuhna. Ditanceban besi bijil kembang.
Itu dibahas dah kadele. Meni subur ieu daun. Eta we diberakna teu ka eta we ngaheujeun santri di kolong meureunan. Tanaga dikorbankeun can ibu-ibu masak ti isuk karak asak dieu. Sop ayam, aya sop sapi, aya eceuk, aya. Geuning Asep nyaho nembe nyatu. Tah karawang bijil deui. Tanaga dikorbankeun, pikiran dikorbankeun, dag digdug panitia sensasi mubarok teu datang. Tina perjuangan pengorbanan harta tanaga pikiran dibungkus ku hiji bungkusan anu mulia. Naon namina ieu bungkusan? Pangaosan. Pangajian. Ieu nami bungkusanana. Eusi bungkusanana nyaeta jalma-jalma anu gaduh pangaos. Jalma-jalma anu gaduh pangajian di hadapan Allah. Sabab kalimat pangajian tina kalimat pangajen. Naon hatina pangajen? Harga. Disebutna ieu pangaosan tina kalimat pangaos, hartina pangaos, harga. Pantes aya jaminan sing sajalma nu ngalengkahkeun sampean menuju majelis ilmu sarua jeung mapai jalan ka surga. Saur Rasulullah. Sing sajalma nu ngalengkahkeun sampean ka majelis taklim ngariung jeung para ulama, para kiai, para asatid, balikna menang ilmu, menang doa. Insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin amal. Amin kenceng mantok henteu. Gigireun imah aya pengajian hare-hare bae pura-pura teu nyaho. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Salaki euceuk. Ha itu luak liuk ngan salakina meureunan itu. Punten sanes kanggo ibu-ibu. Kanggo bapak-bapak lalaki nu hese diajak ngaji. Ibu-ibu madu, ya Allah, paling kompak di mana-mana ibu-ibu. Majelis taklim paling rame di mana-mana ibu-ibu. Alhamdulillah Cikampek Karawang majelis taklim ibu-ibu paling semarak dibanding jeung bapak-bapak. Takuring lamun di Cikampek ngayakeun pangajian tara loba ngondang bapak-bapak. Olok undangan. Disebarkeun 100 nu datang 5an. Aki-aki kabeh. Nu opat sare nu hiji batu. Mamatahan karpet di majelis. Meni ngondang ibu-ibu. Teu olok undangan, cukup satu undangan ke satu desa nu datang 1000 hebatna ibu-ibu. Ngan olok kejo. Teu kaop ngasongkeun ka daharan. Teu ngitung menit ibu-ibu mah detik geledis. Cicing cicing cicing. Jeruk asongkeun seak. Hilang dari peredaran. Ranginang leungit. Tak tong aneh ibu-ibu mah tiap balik ngaji tasna ngadadak lalin tuh. Jujur kokom dengekeun. Empat dengekeun. Acih dengekeun. Bolu liwat seak bebeskeun atas. Dodol lipat asupkeun. Jeruk bebeskeun. Ibu-ibu lamun nyuguhan bapak-bapak mah awet. Ih, bieu di bumi jeruk araraya kue karariyeun. Eta gaji bapak-bapak lamun yang hareupan kue. Eta teh modus. Nempoan batur meleng. Batur meleng. Cau leungit hiji. Di kantongan ku lurah. Tadi di ditu ngarendeng. Eta percaya sok kodok na kantong carana lurah pasti aya cau. Cau raja. Raja bulu. Ngan lamun ngajar ngaji adem keneh ngajar bapak-bapak daripada ngajar ibu-ibu. Ngajar ibu-ibu mah rocet. Kiai mah kiai ngabahas wudu, ngabahas salat. Nu dijuru ibu-ibu milu ceramah duaan. Ngomongkeun tiung batur.
tiung maneh na pikiran can lunas-lunas. Mun ngajar bapak-bapak mah adem, sunyi, senyap, damalolor. Sabab bapak-bapak lamun ngaos ka majelis taklim luak lieuk milarian tembok jeung tihang. Kanggo naon? Ngatur strategi. Ka aya tihang kosong ditempelkeun tonggong. Itu strategi kedua. Strategi ketiga, ketika tonggong geus nempel kana tihang, langsung nilepkeun sirah. Tek. Beres bapak-bapak mah. Dah daro yudah diru. Dah diran. Monur. Sing barajang geus sadayana, Ibu. Bapak-bapak, insyaallah da ieu mah lingkungan pesantren pasti pangaosana pinuh terus bapak-bapaknya. Leres henteu? Lain amin amin. Bener henteu. Henteu. Sok aya pangaosan bapak-bapak di dieu di masjid. Tiap penginan. Nu ngahuleng berarti can pernah imit encan. Kieu we malam jujur cicing sia mah teu beuki mun ngagaya malam geus nyaho maksudna luak lieur teh ningalian CS-na kitu anu sok taramilu ngaji gitu. Tapi di dieu mah sadayana ahli pangaosan alhamdulillah amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan karena perjuangan, pengorbanan, harta, tenaga, pikiran para panitia berikut jamaah sing jadi tabungan amal soleh. Rizkina, ekonomina, usahana, urang cibereum khusus nu halal adi dina weung ieu sing langkung dibarokahkeun ku Allah kanggo bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ya supaya mental ya sound system mana operator sound system. Ulah mental ulah nganggo eho dihilangkeun we ehona. Da ieu mah sakulibek ieu tos jadi eho mental. Cing, nah basna kirangan salita cing cing lo cing lo Riga Riga Ani mal nyanyi puting-ting ah. Bo untung orang jadi umatna Nabi Muhammad. Untung orang jadi umatna Nabi Muhammad. Naon kauntungan orang jadi umat Islam, umat Rasulullah SAW dibandingkan jeung umat Nusanes, orang umat Islam adalah umat yang paling mulia di hadapan Allah dibanding dengan umat yang lain. Alhamdulillah. Naon buktina Asep, orang jadi umat nu paling mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat Nusajen. Apa orang umat Islam mulia di hadapan Allah dibanding jeung umat Tesen? Gara-gara orang umat Islam aya salat 5 waktu, umat Tesen teh aya salat 5 waktu. Apa orang mulia di hadapan Allah gara-gara aya puasa Ramadan, umat Tesen teh aya puasa Ramadan? Apa orang mulia di hadapan Allah gara-gara aya haji umroh, umat Tesen teh aya haji umroh? Yeu urang tafakuran babarengan. Lamun ngukur kamuliaan orang, punten. Abdi ngadeg biasa. Daripada aing sare mending nangtung ieu kursi ageung ting ieu teh supados dialihkeun bae nyuhunkeun bangku plastik mun asa hareureun asa eungap ieu ngenyot ting asa nyileungleum aing ieu teu tanggung jawab ge beres ceramah noga aing jadi opat mung punten ai ulah calik kiai mah calik atuh lain tadi. Eta kopi ka mana? Jang, kopi eta. Kopi ka dieu keun hiji. Naonna nu katempo jadi bahaseun. Tuh poho aing nepi ka mana tadi teh? Tah eta kitu. Lamun rek ngukur kamuliaan urang di hadapan Allah make salat urang, punten khusus pribadi si Asep Mubarok tahu diri, sadar diri. Sanes suudon ka Allah. Sanes goreng sangka ka Allah. Ngan si Asep Mubarok sadar diri.
Sadar diri kumaha, kualitas sholatna si Asep Mubarok masih jauh tina kasampurnaan, boro-boro nyampe kana khusyuk tumanina can bisaeun. Duka urang dieu mah. Sholatna geus hararusu meureunan urang dieu mah. Saking ku khusyuk nepi ka poho kana rakaat. Atulin khusyuk sia mah ngahuleng. Keur sholat mikiran COD. Ayeuna rada curiga ieu ibu-ibu ieu. Loba wajah-wajah lajada ieu. Oh itu si Sopi aya tuh. Pak. Jujur ngaku diri urang masing-masing tos dugi ka khusyuk salat. Boro-boro khusyuk tumanina ge can bis. Can bisa. Ai takbir nepi ka peureum-peureum hayang khusyuk. Ngan eta setan ngaleyed. Da geus janji sumpah di payuneun Allah. Nengan batur jang di neraka ti golongan turunan Adam, urang jelema ngaranana. Mata keur salat ge dikukunti teh supaya gagal ibadah urang. Pantes Nabi ngajarkeun ka sahabat, diajarkeun ka para tabiin, atbaun tabiin, ka para ulama-ulama-ulama, sampailah ka urang, cik memeh niat salat teh baca heula doa perlindungan, Rabbi inni a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Sok diawas heula eta ibu, sok ibapa, sok diawas heula eta asok. Alhamdulillah, masya Allah, hebat orang dia. Mudah-mudahan Allah ngahampur akan ngabarohongna, amin. Nyebut osok nagi luak liuk heula osok pandeta mencurigakan gitu teh. Memekul hu palak binas baca doa Rabbi inni a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun. Dibaca heula eta doa keukeuh. Sababna hate urang loba panyakit. Loba radang dina hate urang panyakit. Tetep eta setan ngagoda masih kana kabuai urang ku godaan setan. Takbir nepi ka peureum-peureum hayang khusyuk Allah. Hu akbar. Bisi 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 gigireun urang keur salat anu takbirna sapertos kitu, ulah nyempad, ulah ngagogoreng, ulah ngaledek. Husnudzon bae alusangka. Berarti eta jelema salat takbirna keur ngakurkeun ucapan niat nu dina lisan jeung ucapan niat nu aya dina hat. Kitu. Pan urang ngaboro-boro hate malaweung urang mah niatna ge jujur rumah sate takbir sadaek-daek eta di mana hate takbir nepi ka peureum mung kagoda ku setan begitu bar pandangan dina dada setan mulai aktif ngagoda tina kahusuan salat urang supaya batal khusyukna naon nu digoda soca. Keur salat eta soca bapak-bapak lain neuteup kana tempat sujud khusyuk lain. Malah luak lieuk ka hareup mapayan merek samping batur. Ayo bapak-bapak tala mun berjamaah. Lieur panon macaan samping nu dihareup UBHS. Mahal euy can kabeuli. Tapi da atlas ge alus ayeuna mah. Allahu akbar. Tapi da bejana atlas ge mahal ayeuna mah. Ah, wadimor sami Allah. Eta lamun malaikat tukang heureuy geus ditajong ta jelema. Balanjana di mana tolol. Keur salat mah pay harga samping. Panon kaganggu irung. Kaganggu. Keur salat lohor wayahna masjid eta imah nu deket masjid wayahna ulah ngagoreng lauk asin bisi nu keur salat lohor can dahar keur lapar maksakeun salat heula meni melangking salat lain khusyuk beuteung ngerebek ider gigireun masjid eta imah ngagoreng lauk teri haseupna mulak ka masjid sholat langsung murilit aduh cocokna jeung peuteuy
sambal goang sanguna diliwat cocok. Ah, balik sholat ngaliwat. Ah, Allahu Akbar. Hai siare ka mana? Panon kaganggu irung. Cepil. Hei, waktu-waktuna sholat. Imah nu deket masjid wayahna ulah nyaretelan musik. Pareuman eta musik. Hargaan jalma nu keur ibadah di masjid. Beperihan ente milu ka masjid berjamaah henteu atuh nu di masjid tong diganggu leres khawatir aya nu can istiqomah ceulina bisa aya preman insap balik ngaji preman insap tato ngajeblak lohor salat Allahu Akbar ceuli can kuat musik mendengar jeleger ka masjid gadenge deng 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 jang teu beulah ditu imah ngojlog geer kaset kadenge ka masjid piraku ruku ngebor ceuk malah ikat dibor sia ku aing di akhirat ruku apunten ustad apunten kagoyang bi apunten atuh lin ngeser beh ditu yuk pindah ka dia yang jadi era atuh bujur aing dipolototan gitu. Ya Allah ya Rabbana ustad apunten sok deuleu bujur aing ka dieu ceuli kaganggu irung soca encan nu hiji ieu naon. Maaf, ulah santri kiai dage kagoda kunu hiji ieu mah ancur kahusuan salatna kagoda kunaun keur salat nahan hitut hayo pasti anu rumasa ieu keur salat nahan hitut hayo dibatalkeun nyaah sarokaat deui teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang pan eta dilema eta Masya Allah perjuangan bener-bener antara ya dan tidak ya beledageun tidak tetap dalam pertahanan tapi kan resikona berat sok bayangkeun ukur sholat nahan hitut coba tolong saksikan dengan seksama bagaimana reaksi gerakan orang sholat nahan hitut dibujur kasirah ngegerebeg gening Asep nyaho aing ngalaman jujur mantak bapak-bapak lamun berjamaah dihareupeun urang anu ngegerebeg dibujur kasirah itu patut dicurigai eta jelema keur perang eta tong asa-asa pak gerewahkeun meuti tukang wey pret langsung ngebeledak eta langsung ngebeledak yakin eta asli eta ngalaman pasti ngalaman ayo ngalaman keur salat nahan hitut pasti ngagerebeg leutik mah aya eta teh ya Allah aing geus asep lamun lain gara-gara salat urang jadi mulia di hadapan Allah mungkin gara-gara puasa Ramadan asep da umat nu sejen teh aya puasa Ramadan punten si Asep Mubarok tahu diri kualitas puasa Ramadan si Asep Mubarok masih jauh tina kasampurnaan boro-boro nyampe kualitas puasa khususin khusus nyampe kana puasa ke target khusus ya can bisa urang mah kualitas puasa urang mah Ramadan karena kualitas puasa umum naon puasa umum teh ngan ukur mampu nahan lapar haus wungkul soca mah tengiringan puasa lambei tengiringan puasa cepil tengiringan puasa leres Masya Allah kam min sa'imin laisalahu min siyamihi illal ju'i wal atsyi saur Rasulullah teu saeutik nimpah ka umat akhir zaman puasa di bulan Ramadan ngan ukur menang lapar haus wungkul panon mah teu eureun maksiat aurat istri neumrak bekeur puasa pan aya ditelek-telek ngaleungitkeun ganjaran puasa di Cikampek mah di Karawang
sok rutin aneh nate aya lari pagi tiap Ramadan bakda subuh disebut nyubuh. Aya di Ciamis aya nu kitu? Teu aya nya. Di Cikampek di kuliah subuh, wah tuh hebat nak ilmu da geus laluhur ibu-ibu mah. Saking kuluhur meuli eueuh nu nepi hiji-hiji acan. Balik ngaji cerewet deui ka salaki. Amit-amit. Lain urang dieu lain ibu-ibu di Spanyol kararitu. Aya nyubuh budak ngora nyubuh. Aya aturan salat subuhna teu miluan aya lari aya. Alieur barudak. Ibu-ibu na ge kababawa di Cikampek mah lari pagi tos salat subuh. Kamana euceu nyubuh. Kuring balik imah mah ti masjid, balik ka imah ngaliwatan jalan. Ibu-ibu. Bitu ngaliwatan kuring eraeun euceu langsung Pak Haji ditutupan hareupna teh. Atuh lejing, lejing mani nyetrit. Gerentes naha teh lamun eueuh sasah di smackdown ku aing teh. Bari ditutupan Pak Haji, kunaon euceu ditutupan isin Pak Haji? Mun era tong dipake-pake deui. Pak Haji mah sentimen. Piraku olahraga make mukena. Oh, jadi Malik mah matahan ka aing. Maksudna euceu, atuh Pak Haji olahraga mah kieu pakeanana ngepres, ngalengkah bebas karena jantung jadi sehat Pak Haji. Pan kuring teu ngeunah dipapatahan ku ibu-ibu di jalan. Kuring Malik ngadatnya euceu, jantung euceu jadi sehat, jantung aing deg-degan. Atuh ngaliwat bujur menyitak kitu. Pan aing ge jelema sarua. Ustad juga. Puguh eta anu pangbetahna masuk ustad ai molotot teh. Da jarang ustad mah meureunan jarang ningali. Sakali ningali, brang. Astagfirullah. Alhamdulillah. Ustad, sanes ustad di desa kudu ditu. Ciamis beh dia seutik, Panjalu beh dia seutik. Panon loba maksi. Asep, akang mah alhamdulillah tiap Ramadan teh teh enjing nepi ka sonten tara kaluar ti imah. Akang mah dilebet bumi. Sieun leungit ganjaran puasa. Lamun kaluar ti imah teh seueur orat istri sieun katingali jadi leungit ganjaran puasa. Jadi akang di jero akang mah teh isuk nepi ka sore. Hebat. Naon kegiatan? Nya kadang-kadang sare. Ya kadang-kadang tadarus Asep akang oge osae. Kadang-kadang nonton TV. Geuning nonton TV. Asepan Ramadan mah dina TV ge seueur pangaosan Ramadan mah. Nya Kang, setiap stasiun TV di bulan Ramadan parame-rame acara syiar Islam. Tapi aya nu bahaya Kang, naon iklan. Acarana mah pangajian, iklan gift. Merawat kecantikan kulit Anda. Dada. Asli herang eta mah jelas. Eueuh hapuran. Hand body. Rexona jelas. Orat sanes eta. Aurat tapi da iklan nya rarambung di tiap ukuran teh. Hand body yang dada nah ditinggalikan. Rexona yang kelek nah ditinggalikan. Hand body yang ping-ping nah ditinggalikan. Nyambung. Ngan hiji iklan nuti nyambung teh Softek. Penasaran aing nepi ka ayeuna. Atuh jang naon teu ditinggalikan. Aing dianggap paud. Softek ajol-ajolan naon maksudna eta iklan. Kuring nepi ka mikir, oh berarti Softek mah jang awewe anu ajol. Tah geus kitu we lah ameh teu loba pertanyaan. Sing dihampura kakurangan ibadah Ramadan urang. Amin. Sing dihampura kakurangan salat urang ku Allah. Amin. Lamun lain gara-gara salat, lain gara-gara puasa, mungkin Asep gara-gara haji umroh punten. Kualitas haji umroh urang masih jauh tina kasampurnaan. Balik ti Mekah Pak Haji karak menang kopeah bodas. Balik ti Mekah Bu Haji karak menang abaya, menang meuli di Madinah di hotel.
ngerasakan sholat khusyuk yang di Mekah weh, yang di Nabawi di Masjidil Haram Mekah, sholat khusyuk nepikan arah rangis eta jamaah naon sababna isin di payunan ayak kiblat urang Ka'bah. Ulah wakal lebet kajero Masjidil Haram, di luar Masjidil Haram dijajarkan jamaah masih kena arah rangis ngerasa isin. Simgoreng kamari umroh hampir 300 jamaah sepesawat. Begitu nyampe ke Mekah Masjidil Haram dijajarkan di halaman Masjidil Haram memeh lebet ke Masjidil Haram. Aki-aki gigireun ngoguk-guk we nangis. Kunaon sukuna kaleyek ku aing. Lain-lain. Bah, kunaon ceurik wae? Loba dosa. Berarti aki-aki keur ngorana badeur-badeur sok nyawer organ. Meureun-meureun. Siga salaki eceu kitu. Bah, kuring ge loba dosa sarua, pan rek tobat ieu teh. Jang Haji, naon? Masjid Haram na mana? Ieu hareupeuh. Eda kakarak, manehna mah kakarak, disangka hotel. Ieu Masjid Haram, ngaguk-guk mingkin kenceng. Hanya kali bejaan ah, jadi ngariweuhkeun aing ah. Geus repe-repe. Kedeung direk asup, rek toap urang. Siap jamaah. Sebelum masuk, ayo talbiyah bersama-sama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Masuk babus salam. Jamaah ikuti. Allahumma antas salam wa minkas salam. Mungkin lebet-lebet-lebet. Brai Ka'bah. Keur ngaguguk ceurik langsung ngerem. Termasuk aki-aki gigireun ye. Non bah, jadi eureun ceurik. Ka'bah. Kunaon jadi teu ceurik? Teu pantes sombong. Nah, teu pantes. Teu pantes sombong. Rek nyombongkeun naon hareupeun Ka'bah? Maaf, jabatan jenderal bintang 4 teu dipapake eta bintang. Sami seragam lalaki sadayana ihram dua helai kain putih kal mayit seperti mayit satalanjang jabatan teu bisa dibangga-bangga disombong-sombong kunaon ai balik ti Mekah jadi sombong deui karak naik jabatan seutik geus mung wauh jeung rakyat nu dihandap leres leres sok diluhur dari riuk di kursi goyang make dasi papanjang-panjang tiap tahun ngedukan duit sidang. Kunaon jadi teu wauh jeung rakyat nu dicibeureum? Padahal bisa naik ka luhur teh dianterkeun ku nu dihandap leres teh. Sadar di luhur teh sementara engke ge turun deui ka han. Makana sing sadar ketika cicing di luhur sing inget ka nu dihan. Sabab nu dihandap mah eung. Nah jadi kadinya. Ke. Ya ongkos salah tapi bener eta. Ke di luhur sing inget kan udihan siap udihan apa mah leras ibu engat leras atuh ibu kreatif sekali-kali pindah ke luhur ih. Ulah ngeres atuh nu menang milih urang mah di luhur ngadengeng ekonomi Indonesia ancur-ancuran harga nararayake teu ngapeun da gajina ratusan juta. Tapi ketika Indonesia ekonomi ancur-ancuran, harga-harga nararaek, rakyat nu dihandap nu ngarasakeun eungap. Leres. Doakeun nu dilaluhur sing saroleh sing amanah. Ek nyombongkeun naon deui hareupeun Ka'bah, hayo. Ilmu ek disombongkeun. Maaf nepi ka Mekah, katingali kabodohan jeung kakurangan urang. Masih kena loba ulama-ulama masyhur di Mekah di Madinah. Kunaon ai bari kalemur jadi sombong deui. Meni gengsi di papatahan ku saha napeun. Lah sia budak kamari sore nya naon? Akang ya akang. He Kang punten sadar masing-masing punya kekurangan. Sok sanajan bijil ti saha napeun ai bener mah tarima. Leres. Ulah som
Sombongku naon deui ku harta, punten. Berangkat ke Mekah, ke Madinah, mobil harga miliaran dijadikan taksi. Daya hargaan. Ayo urang di lemur karak boga apaan sahiji geus mung nanya ka tatangga. Pan batur ge apaleun eta teh mobilna 5 taunan. Eta ari mengkol. Rem jejeritan kiri dieu cenah beda nyekitna. Percis mobil kuring gitu. Ulah som. Ek sombong kunaon deui ku kakasepan. Asa paling ganteng mung akur jeung babaturan. Hei, init ka Mekah. Tony. Jadi goreng nepi ka Mekah. Di Mekah loba nu leuwih kasep. Saudi jararangkung, Libanon bararodas, Pakistan mararancung, pantak kuring tiap umroh lumun lambat lempang di hotel sok teu pede. Rupen kuring Saudi jangkung aing penek. Libanon bodas aing geuneuk. Puas. Awas. Ni meni nyebut puas. Belah kenca Pakistan mancung aing pesek. Mundur kuring ka tukang, sok nu ganteng si ati hareula bae. Kuring tungkul di tukang bari syukuran bae. Ya Allah, nuhun sakieu tiasa ka dieu deui. Taya wates wangenanana, nikmat Gusti taya eta ngananana, bawa ning kuseur. Nuhun Gusti. Aing geus disyukuran mah teh ka ubaran. Burudul ti tukangeun datang jamaah Afrika Negro. Kuring gabung kadinya nyelap. Jadi aing nuhurung. Sakieu mah lumayan. Ulah som. Gelis ek disombongkeun. Nopi dengekeun. Susi Irma dengekeun. Lina Ulin sia Elis tuh ka Mekah. Jadi goreng. Di Mekah loba nu leuwih geulis, Libanon mararancung bening, loba lalaki teh tatarajong. Gara-gara meleng leumpang akil kana geulis, jedak kana tihang. Tak kuring lamun leumpang di halaman hotel sok teu eureun, bujur diciwitan ku pamajikan. Mata cenah kuring. Ku naon seneng nyeri nyiwitan we ih. Molotot we. Oh, atuh apeureum nu geulis katabrak. Cuk pun bojo tabrak bujur onta. Astagfirullah. Cemburuan ece pun bojo mah ih. Saking ku cinta. Ya iyalah. Nyarek teu cinta kumaha? Kuring ceramah unggal peuting tiap balik peuting setorna gede wae. Asal balik ke subuh, perjalanan jauh, ngadenge suara mobil, panto imah geus malongo. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Neng, geus gugah. Suara mobil lah. Oh. Mana? Ti Cibeureum cenah. Tah. Kopan ayat tulisanana dina agenda Cibeureum Ciamis. Mana? Ti Cibeureum. Tah. Pas. Molor deui. Aingna panto ditinggalkeun sorangan. Nah, kanyahoan ayeuna mah Pa, lamun Bapa hayang dipikanya aku bojo, si horeng kumaha du? Doa. Mumun doa. Kana duit wae. Atuh ilengeun kieu mah doa, duit mah kieu. Teu gaul, acih tah kieu duit tah. Mun kieu kudu dilatih heula. Cek ibu-ibu, ulah mun apek si Asep da ieu mah di dunya. Di dunya mah jelas urang ngabutuh biaya, butuh duit, doa, butuh yang ibadah. Da kiai ge moal boga pasantren, moal ge masjid, lamun syariat teu boga duit yang ngabangunna, leres teu? Ibu nutupan aurat, kerudung, busana muslimah, kenging ngadamel nyalira sanes. Sanu ngadamel. Geuning dianggo ku ibu. Dipeser halal nganggo. Teu aya balanja make doa. Eta tiung nu hargi sabaraha, nu hargi robana teh pinuh di dunia hasanah. Oh, robana teh lunas.
Enggak sih ngapal kenduan terus. Jujur ya mah dunia butuh duh. Duit tuh duit ilengen dulu. Butuh duh. Ejeng. Komplit. Ini dunia. Makanya ka kiai, ka ulama, ka ustad ulah ngamit nah wae. Ya mah ustad kiai dipitnahan wae. Kiai mah kudu ikhlas. Maksud Allah kiai teh lain tongeret ya lemak butuh du ejeng tau ngomong ikhlas ka kiai mah teu digaji ku negara tetep ngajalankan perintah ngabina jiwa umat Islam di seluruh Indonesia, betul. Sabab Indonesia moal nangtung, moal jaya, lamun teu dibangun ku dua. Hiji, nu dibangun jiwa, nu kadua, fisik. Leres teh? Raga, betul? Badan, betul? Memeh ngabangun jalan, ngabangun gedung, bangun heula jiwa-jiwa, nanu ngabangun ku bangunan kaimanan. Supaya berkah Indonesia, teu ditegor we ku musibah. Leres? Leres henteu? Cek saya tak asep, Wage Rudolf Supratman, pencipta lagu Indonesia Raya, ngis gak amanatkan, bangunlah jiwa heula, iman nu kudu dibangun heula, bangunlah untuk Indonesia Raya, dua, hiduplah Indonesia Raya. Kiki mantan jelikan, drijen atau jelikan mah kompan aing berenang. Bangunlah. Siapa yang membangun jiwa para asatid, para kiai di lemur-lemur, digaji tuk negara. Pernah teribuan kiai ustad demo ke Jakarta nuntut yang digaji? Ulah ngomong ikhlas ka kiai ka ustad di lemur-lemur, maaf. Teu digaji ku negara, tetap menjalankan tugas ngabina masyarakat Indonesia dengan binaan keimanan. Leres henteu? Asok aya ustad minta udunan ka santrina sabulan 50.000, wajar. Jang mantuan mayar. Da listrikna make set. Setrumna ti negara kudu dibay. Make hanya 50.000 mah gede tuing lo baleuih na ustad. Ustad na anak na 13. Ngarana ge ustad. Usaha tara anak deres. Nya masih kene aya sesa na tina udunan loba kene. Ustad na ahli hisap. Udud. Sahibul asbak CS asbak sabab ustad dalilna kuat la ududa illa ma'a ududin teu sampurna udud kecuali ngarendeng jeung jelema nu mawa udud dalil kedua sumbal ghafi ba'dad dahari aula walaqahin wa syamsu in barisila taeta eta aya dina kitab aya kitab sanajan eta sanajan can manggih eta. Bu maaf daya nu gratis serba make ad dunya bid duit wa ma fid duit sakit ad dunya bid duit gesit ad dunya bil fulus ma fi fulus mampus ad dunya fi fulus lulus leres ngahujun ngahujun di WC umum terminal Tasik mayar sabaraha 2.000 masih akur yang di Karawang masih 2.000 kata kita pertahankan jangan sampai ada kenaikan harga modal kita sepakat semuanya ngising tetap 2.000
menaikkan kan harga ngisi yang demo ke Jakarta. Turunkan harga modal. Piral ta demo. Tapi ibu-ibu di dia kudu marilu demo nanya. Merobaligo gambar tai najis. Pernah di terminal Ciamis kuring teu mayar, meni isin digereweken kudu jaga WC. Haji pelit, astagfirullah. Samperkeun, aya naon Kang? Bayar ji, main leos bae. Oh. Abdi teh nyoaya Akang di dinya. Sabaraha? 2000 ji. Tah, 5000. Buru pulangan. Teu aya receh ji, ngising deui. Oh, daripada lapor duit ho. Mending ka jero deui aing ngadon ngahuleng aing di jero. 2000an aing ngahuleng. Begitu kaluarnya sa 1000 lumayan Kang 1000 teh aya receh ji kana hitutkeun pret 1000an bebeakan aing di WC. Loba nu lalicik ye, lolobana umat Islam teh aya jang pendidikan umum dek brobloan mayar ratusan ribu jutaan bani nebak mayar tapi jang kaselamatan anakna ilmu bapana di akhirat deusi ku ilmu agama ilmu ibadah di majelis di pesantren loba pertimbangan dina bayaran. Bener teu? Mah kursus komputer mah 300 ribu mah bayar. Mah kursus bahasa Inggris mah 300 ribu bayar. Mah sur Pak Kiai di majelis sedekah infak santri sebulan sekali 50.000 bejakeun ka Kiai maneh mangke disakaliguskeun sataunan nepi ka henteuna tak di Karawang tatangga kuring Kiai-kiai karuru bararegang kasedotan ikhlas. Maju moal pendidikan Islam lamun kitu carana. Moal aya kamajuan butuh dukungan leres teh butuh tah duit geus aya mah. Doa butuh duit jang bekel iba. Ya pan Rasulullah nu ngeunaakeun talabul halali fariidhatun ba'da fariidhah. Neangan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib. Neangan duit nu halal wajib hukumna jang migawe wajib. Supaya bisa mere mawe, bisa infak, bisa sedekah, bisa ngabantu kana perjuangan agama, pasantren, masjid eta. Makana mudah-mudahan de para santri sing sukses dunyana oge rizkina sing balaleunghar anjeun santri ketika kaluar ti pasantren maaf anjeun sing balaleunghar ku dunya jang bekel ibadah jang bekel berjuang mudah-mudahan dikabul ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabban ya ji urang umroh urang anu tos aja nutos umroh mudah-mudahan dina loba kakuranganna sing dihampura ku Allah nu can nararasib sing bisa nararasib sing bisa ngaraoskeun nikmatna sujud paeunun Ka'bah, sing bisa ngaraoskeun nikmatna ngaos shalawat di paeunun makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun lain gara-gara salat, lain gara-gara puasa Ramadan, lain gara-gara haji umroh, lantas apa yang membuat umat Islam mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain? Jawaban dengan ukur hiji. Nu ngajadikeun urang umat Islam mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen gara-gara meunang cintana Kangjeng Nabi Muhammad. Gara-gara meunang syafa'ahna Kangjeng Nabi Muhammad. Eta nu jadi spesial umat Islam mulia di hadapan Allah karena ada syafa'ahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke diomil mahsyar. Ketika manusia dikumpul ke di padang mahsyar haliwu bararingung jelema lompat ka ditu ka dieu dari berbagai macam penjuru lalumpatan neangan pertolongan neangan syafaat bring sakabeh jalma datangna ka Nabi Adam cek Nabi Adam aya naon ka dari ieu nyuhunkeun syafaat Nabi Adam kumaha jawaban Nabi Adam hampura kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula isin ku Allah. Isin ku naon Nabi Adam? Kaula pernah nyieun kakhilafan sehingga kaula dilungsurkeun ti surga ka dunia. Kaula tobat ratusan tahun. Teu eureun-eureun ceurik sujud kaula 100 tahun. Bari sujud kaula maca doa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tina dosa nu teu dihaja. Isin kaula ku Allah teu bisa nyafaatan araranjeun. Mending datangan tu Nabi Nuh. Ngabring ka Nabi Nuh.
Jawaban sami. Cek Nabi Nuh, hampura kaulah teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaulah ge izin ku Allah. Izin ku naon Nabi Nuh? Kaulah izin ku Allah, kaulah ratusan tahun kaulah dakwah. Lo badu lain dulur lain baraya. Mari lu iman hasil tina dakwah kaulah supaya arariman ka Allah. Ternyata kaulah diizin, izin ku anak kaulah. Anak kaulah temilu iman. Kanan. Tapi kan digebruskan dina banjir bandang eta Kanan. Izin kaulah ka Allah dakwah Islam ratusan tahun. Anak kaulah teka bawa Islam. Mending datangan tu Nabi Ibrahim. Jawaban sami. Cek Nabi Ibrahim, hampura kaulah teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaulah ge izin ku Allah. Izin ku naon Nabi Ibrahim? Salilah hirup kaulah, kaulah pernah ngabohong. Bapak kaulah tukang yeunan patung-patung sesembahan. Peuting-peuting eta patung nu laleutik diancur-ancurkeun ku kaulah. Make kampak disesakeun patung hiji panggedena, kampakna digantungkeun dina leungeun eta patung. Isuk-isuk bapak kaulah ngadat. Ia saha nungancurkan pangeran-pangeran orang. Kaulah dirinya ente gentleman. Kaulah tejujur. Kaulah ngabohong. Pak, nungancurkan eta pangeran-pangeran bapak. Itu pangeran upang gede na tu. Kampak na gedina leuna keneh. Isin, kaulah pernah ngabohong. Mending datangan tu Nabi Musa. Ngabring ka Nabi Musa. Jawaban Nabi Musa sami, kaulah ge teu bisa nyapaatan araranjeun sabab kaulah ge izin ku Allah. Izin ku naon Nabi Musa? Salilah hirup kaulah, kaulah pernah nyeun kasalahan. Kasalahan naon? Pernah ngabunuh utusan Firaun ngaranana si Kibti dibunuh ku kaulah. Kaulah izin ku Allah. Mending datangan tu Nabi Isa. Begitu nyampe ka Nabi Isa, jawaban sami, sau Nabi Isa, hampura kaulah ge teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaulah ge izin ku Allah. Izin ku naon Nabi Isa? Waktu kaulah keur aya di dunya, loba jelema salah kaprah nganggap kaulah sebagai anak Allah. Izin kaulah ku Allah. Engges kami ka mana menta tulung, menta syafaah? Sau Nabi Isa, tuh datangan aya jalma nu keur sujud geus lila can hudang-hudang. Saha eta hiji-hijina Nabi Allah, Rasul Allah, salilah hirupna can pernah nyeun dosa sabab dijaga diraksa ku Allah, can pernah ngabohong sabab jujur hirupna, can pernah nyeun maksiat. Saha eta Nabi Muhammad nama Rasulullah digugahkeun, irfa ra'sak, gugah, angkat wajah salira. Rasul gugah ngangkatkeun wajahna teras widi ka Allah. Ya Allah, widian abdi kanggo nyafaatan umat abdi. Isfa, ayo syafaatan. Rasul ngadeg, ummati, ummati, ummati. Yakin anu bakal nyampeurkeun aya di poin Rasulullah di mahsyar, wajah-wajah nu ayeuna hadir peuting ieu di dieu. Jujur ibu bapak para santri ayah di dia sabab cinta kana Islam. Leres? Lamun teu cinta ka Islam moal cinta ka Allah ka Rasulna. Lamun cinta ka Islam berarti geus cinta ka Allah, geus cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sing aya di paringan Rasulullah engke. Cinta urang sing dibalas ku Rasulullah. Dengan balasan bisa memandang wajah terindah ciptaan Allah, yaitu wajah Nabi Muhammad. Sing dibalas cinta orang, amin. Lamun teu cinta ka Allah, teu cinta ka Nabi, panitia moal daek ngayakeun kikian, leres? Para pemuda gelonan. Gelora muda cibeureum moal ngayakeun kikian lamun teu cinta ka Islam, teu cinta ka Allah, teu cinta ka Rasulullah. Ieu modalna cinta ka Rasulullah ieu teh. Sing dibalas cinta urang ku Nabi. Karena sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang, seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Bukan hanya sekedar ungkapan I love you, tapi tunggu responnya. You love me. Hasilnya, yap milu. Mimilu bae. Hayang mimilu jeung Nabi engke hayang. Buktikan cintamu. Karena cinta bukan sekedar janji, tapi cinta perlu bukti. Nini. Si Asep kan cinta-cinta kita tadi. Naon atuh ai cinta? Oh, this is the meaning of love.
tilpoe aing ngapalkeun eta. Tiga pendapat. Yang pertama kata anak muda, tanya anak muda Gelora. Hei, Gelora muda, apa itu cinta? Dijawab ku Gelora muda, cinta adalah cerita indah namun tiada arti. Indah terus. Datang malam minggu, apel ke imah ka Bogo. Ngobrol naga di kebon. Digembrong rengi, tarupun ti entok, ti kotok, ti embek balatak. Teka ambe, eta bau tai. Indah saja. Meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai. Terasa indah. Eta cik barudak pemuda, nu disebut cinta butai. Nuka dua, cinta komentar orang tua. Tanya emak, mak, naon ai cinta? Dijawabku emak orang, cinta adalah sesuatu yang indah. Yang diawali kisah kasih. Dan diakhiri kusah. Koseh. Nuka tilu, cinta komentar santri. Misbahul Zulam. Cek barudak santriat, Misbahul Zulam. Cinta adalah syai'un la yuro wa la yumassu walakin yuhassu. Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba. Tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Cuma ada tantangan. Pikeun yang apa pikeun ngabuktikeun eta cinta pasti aya tantang. Aya uji, aya coba, rek ngaji ka dieu grebeg hujan heula, tapi cinta yang hebat yang sejati enggak peduli dengan hujan yang lebat. Aya hujan, cek nafsu ulah. Kahujanan bisa rarieut. Cinta ngagoak, aya payung. Aya payung. Nafsu ngahalangan deui di imah rek init ka dieu tadi, cek nafsu ulah, hujan mending cicing di imah sinetron rame ayeuna. Cinta ngagoak, cek cinta sinetron isukan aya deui. Tapi jeung pengajian cang tantu pangih jeung halal bihalal taun hareup mempeng aya umur keneh. Hebat eta cinta. Aya ujian, aya cobaan, lamun mampu melewatinya insyaallah kita akan mengerti arti sebuah kehidupan yang penuh dengan rasa cinta. Jadi cinta aya pengorban, aya perjuang. Aku kamakola dulu sumbang pi kaseti. Sebagaimana komentar dulu sumbang dalam kasetnya? Cinta itu anugerah, maka berbahagialah. Karena kita sengsara bila tak punya. Masya Allah. Tersangka nini. Rintangan pasti datang Masya Allah. Cobaan pasti datang menghujam. Namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatmu mengerti akan arti kehidupan. Marilah saya cintai Nabi agar mendapat syafaat nanti. Marilah saya yang bersolawat Nabi agar mendapat syafaat. Terima kasih. Terima bayaran. Genahan teu teh? Genahan teu? Bulan aing latihan. Kebejat kasih dari bulak balik. Bo. Terus asep bisa nyanyi. Yey. Dikobong baheula sok gegerewekan. Haluangan. Lemari nepi kebejat ditakolan. Gitu. Iya kan di Islam oge aya seni, leres.
Ya agama tanpa seni sepi, betul enggak? Ngaji Quran aya seni, nah seni kiro kiroat. Ngimaman sok maca Fatihah imam teu make seni kiroat. Lurus wae. Da teseru. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makmum hulang huleng di tukang. Adzan aya sen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Singaparna tah keur ngaliwat harita. Adi nu kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Panjalu. Ah eta keur balik teh ditu. Kasubuhnakeun. Adi nu kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, cibereum. Soreng nu adana teh RT. Aduh orang yang butuh seni. Adan tuh make seni bahaya. Eh nama polisi tentara diajar kiroat, seni kiroat. Lo banu jara di kori. Polisi tentara. Adan enak make seni kiroat. Ulah abong-abong tentara. Adan sadaik-daik subuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Atuh jelema hararudang indit ka masjid lain rek salat marawa bedog hiji ewang. Iya ini gak dadak edan wayah kia. Gara-gara adan itu pakai seni. Aya seni kira. Kiraan. Hayong kengeng syafah Kangjeng Nabi hayong. Aya nu dicirian ku Nabi. Waktos nyarios dipenen sahabat. Waktos Rasulullah nangis teliren-liren. Sahabat tuwantun ngaganggu. Tapi aya hiji sahabat penasaran kunon Rasul sakilamina nangis aya naon. Ibnu Muaihibah nyamperkan Gusti. Gusti nangis wae kunaon. Rasul ngawaler ya Ibnu Muaihibah. Ishtaktu bi ummati. Muaihibah. Kaulah nangis kersono ka umat kaulah. Kaget Muaihibah. Kaget para sahabat. Saur Muaihibah alasna fi ummatika ya Rasulullah. Ari abdi yanu pengkeren salira nungariung. Sanis umat salira ari abdi. Rasul ngawaler, la bal antum ashabi. Lain anjeun mah sadayana sahabat-sahabat kaula. Rasul upami ngamanja sahabat kitu. Nu jelas menang jaminan ti Allah, ti Rasulullah bahwa nu namina ansor, muhajirin itulah dua golongan sahabat yang akan menjadi tetangganya Nabi Muhammad SAW nanti di surganya Allah. Subhan lain anjen mas sahabat-sahabat kaulah. Ibnu Muaihibah makin penasaran. Habis yang kau maksud umat yang mana yang kau rindukan? Begitu hebat itu orang sampai kau rindu nangis, ingat sama orang itu nangis. Di mana ya Rasulullah? Umatmu yang mulia itu di mana? Rasul ngawaler qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani. Hiji kaum nu bakal datang engke terakhir sanggeus kaula teh aya. Eta jalma-jalma can pernah ningali wajah kaula, eta jalma-jalma can pernah ngadenge sora kaula, eta jalma-jalma can pernah panggih jeung kaula, tapi dina hate maranehanana aya rasa cinta iman anu sakitu hebatna ka kaula. Urang nu dimaksud ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata urang do dimaksud ku Rasulullah. Umat nu paling dirindukeun. Sahabat makin nyedek ka Rasulullah naros. Gusti, abdi tiasa menakan engkin. Tiasa. Aya ciri-cirina. Aya. Mana cirina Gusti? Hiji. Umat kaulah di akhir zaman. Anu teureun-eureun ngabasehan lambeina ku istighfar jeung ngaos shalawat. Pantas saya pangandika Habib Umar bin Abdurrahman Al-Antas radhiyallahu anhu
la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa shalatu ala nabiyil mukhtar. Dua hal ia perkara manfaat pingin umat akhir zaman. Sabak da maca Quran daya dinu manfaat dua kalimat ieu. Naon? Hiji, berang penting teu eureun ngaos istighfar. Dua, berang penting teu eureun ngaos shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Rasaan mah sepuh-sepuh urang kapungkur ta teh nu teu eureun istighfar shalawat. Ngais oroke ngais budak eta biwir basa teh ku dzikir jeung shalawat. Ngobrol makolot urang baheula ngobrol jeung orok. Allah, ya Rasulullah. Urang kitu teh ayeuna ngobrol jeung budak. Jauh kualitasna. Urang mah budak mewek dikekesek. Molor, molor. Kunaon jadi indungna nu kasurupan? Sakalina ngasih budak, ngasuh budak lain shalawat, lain istighfar, lain dikir, timang-timang. Katimang-timang, anak kejurig. Berarti bapak anak jurig. Budak dimandian, dibedakan, disedo, di kayu putihan, disedo, disipat, tapi ke babak belur banget budak. Dipolototan, anak tak, iya. Makin nanya anak sahab, pugu anak sia. Aneh, ayah indung tengaku ka anak. Atu orok jadi hulang, huleng teu di aku. Orok jadi mikir atu aing anak sah. Sok aya indung kitu ka anak. Heeh. Di mana-mana ka anak sorangan, anak tak aye ku katep-katep teng jeung cacadelan deui. Tilaja ti menak. Atu nu bentes we, ulah indungna nu cadel. Si raja, si menak, ti laja, ti menak, ti kotok, ti me. Kabeh sebut tai. Siguana tu budak teh gaul jeung tai ka dituna. Nu bentes atuh si raja, si kasep, Allah, ya Rasulullah, sing soleh bager doa eta ti indung. Ieu mah dipolototan anak tah. Ada bapana ge aya nu kitu eta teh. Balik gawe datang ka imah anak nangis bisa leumpang capetang mapak muka pantau aya puyang bapana ngagoak anak tak aya nya anakna hideung bisa ngajawab anak iya puas ku anakna dijawab puas tapi euceu apalkeun eta nya apalkeun anak tak ubar paseak ih kuring geus praktek eta. Pun bojo manyun di tengah imah, pundung digerogo kuring. Neng kada kedap, aya perlu teu nyampeurkeun di tengah imah manyun bae. Kuring inget kadinya, sampeurkeun ku kuring bade dodongkohan. Geus pareup-pareup kuring ngagoak, anak ta. Iye. Oeng-oeng anyun. Pamajikan teu kuatun. Keur manyun langsung langsung ngudag-ngudag nepi ka teu sadar calana morosot samping heuh katincak praktek ku eceung ge nya bisi salaki pundung di imah manyun elmu mangpaat eta eceung ka dapur seduh cai kopi asongkeun ka salaki nu keur manyun bari eceung ngagoak anak ta iya oeng-oeng ideng insyaallah eceung dicabok asli eta mah naon sababna hideungna disebut ulah hideung atuh geuneuk atuh ada yang dileyak mah ku salaki aduh baheula mah budak ceurik tengah peuting indungna sabar salehah bageur kasep ulah nangis wayah kieu tatangga kagandengan keur istirahat angguran sare deui bageur nya mage tunuh pan isuk-isuk mah kudu nyaring kudu hudang ngaulaan maneh ayun mah heuh di ayun bageur sok peureum bageur sing saleh bageur hebat indung baheula mah nyarekeun budak tengah peuting di ayun. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah
Indungna menang ganjaran tengah peuting zikir. Ibu kitu teh nyang hareupan budak ceurik tengah peuting. Engge sok kumaha tuh? Repeh sia. Ngagandengkeun, ngerakeun mana budak batur mewek koyo kieu, dileyek ku aing. Atuh eta mah indungna nu kudu diayun-ayun. Na tower. Pereum, pereum. Sare. Ngagandengkeun. Ayun mah heueuh diayun, hayo pereum panaeng teh isuk kudu hudang ngaulaan maneh. Pereum. Pada hari Minggu keturut ayah ke kotanya budak lain molor molotot. Mikiran lagu yang gerapa Minggu. Dari kulin ka kota jeung ayah. Keun bae atuh Asep da lagu budak, lagu budak. Tapi kan eusina nitah ulin. Sok make lagu tapi kalimatna nu nitah ibadah. Tong hari Minggu judulna ganti hari Jumat atuh. Beureum jang bageur mah boga lagu menang ngaji kamari ti Asep Mubarok. Judulna hari Jumat. Cok dayun kumah. Pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid. Kan halus ta mah. Pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib. Ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya. Hey, la ilaha illallah. Taha. Tulis Pak Un. Ya mamere lagu ka budak teh lagu ulin teh hayo ulin. Pelangi-pelangi ganti mengaji. Mengaji-mengaji barokah jiwamu. Marah pusing kacau hilang karenamu. Allah Maha Agung penuh kasih sayang. Mengaji-mengaji cinta Al-Quran. Tak gitu atuh tepuk tangan. Kan percis di TK. Ya iyalah, yo ge TK mun taman kadaluarsa. Datang bapakna, peureum jang, bapak ge boga lagu, hayo diayun ku bapak, matematika, dengekeun jang. Ye jeung ye jumlahkeun jadi 2, lamun bisa ngaji engke na bisa ngadua. Tu kan lumayan matematika. 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4, mun bisa ngadua teh bakal menang berkat lumayan. 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8, mun loba berkat mah hese baranghakan lumayan. 8 jeung 8 jumlahkeun 16 seubeuh barangakan pasti bakal awet beas lumayan. 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa mere kami toha alus. 32 jeung 32 jumlahkeun 64 geus bageur kami toha pamajikan bisa opat. Nah eta Pak. Setuju Bapak-bapak? Yes. Ibu-ibu setuju? Pasti. Bu, Pak, hayang dicawisan ku Nabi. Naon cawisna rajin istighfar, rajin ngaos salat. Ngaos salat. Selamat. Masya Allah jam 3. Emot riwayat eta fadilah istighfar kaumtamaan istighfar para santri para pemuda ya supaya gampang rezeki, gampang usaha jang bekal ibadah. Riwayat Imam Ahmad bin Hanbal ngamalkeun istighfar. Imam Ahmad bin Hanbal di masa tua hoyong angkat ti Baghdad ka Basrah nganggo kuda. Begitu dugi ka kota Basrah di masjid kota Basrah pas maghrib sadayana jamaah di Basrah nu di masjid teu apaleun eta aki-aki nu nungtun kuda teh ulama besar padahal namina tos terkenal. Sanegara Irak arapal kana nami Imam Ahmad bin Hanbal muridna Imam Syafi'i. Sanes, loba reungit, sanes. Etos kunaon atuh? Kaget Imam Ahmad ketika arek asup ka kamar, arek ngagoler ngupingkeun eta nu boga imah bari nyieun roti, bari digawe lambeina teu lireun ngaos istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Cek Imam Ahmad, ke, penasaran ya. Sabara jam ieu nu boga imah maca istighfarna. Imam Ahmad nungguan di jero kamar belaan teu sare. Ternyata bablas nepi kaadan subuh.
istighfar bari digawe. Si tukang roti ngebenahan roti nanu ararasak sabab beres subuh manehna maka pasar rek dagang roti unggal peuting ngual poe kitu pagaweanana. Imam Ahmad kaluar ti kamar cek nu boga imah bah cekap istirahatna boro-boro kagandengannya ku mesin roti lain hareudang lain loba reungit lain atu acek abah yang istirahat atu kunaon teu ngadon teu sare di kamar kaganggu kagandengan ku mesin rotinya lain kunaon atu ku biwir maneh emang biwir abdi kunaon panasaran kaula begitu asup ka kamar anjeun mulai digawe biwir anjeun teureun-eureun maca istighfar. Kaula nungguan sugante sajam dua jam ternyata bablas nepi ka subuh. Da tos biasa bah abdi mah tos biasa. Ngamalkeun istighfar tiba da isya nepi ka memeh subuh geus biasa, tos biasa. Geus dibiasakeun sabaraha poe? Tos 10 tahun bah. Ngamalkeun ieu istighfar tiba da isya nepi ka memeh subuh. Astagfirullah. Keke. Memeh ka masjid ngobrol heula jeung abah ngobrol. Aya naon kitu bah. Anjeun boga amalan istighfar eta ti saha? Ti guru abdi bah. Di mana guru anjeun ayeuna? Tos wafat itu makomna di paimbaran masjid. Eta ulama besar di dieu bah. Kumaha cek guru anjeun baheula? Abdi nguping saur guru abdi ka pungkur. Sing sajalma nu ngamalkeun ieu istighfar tiba da isya nepi ka memes subuh, maka naon kahayangna bakal ijabah ku Allah. Sabab ieu amalan istighfar, pagawean istighfar ieu amalan-amalan istighfar ieu anu didawamkeun ku hiji ulama Allah, ulama besar muridna Imam Syafi'i, nyaeta Imam Ahmad bin Hambal. Kitu bah cek guru abdi kitu. Imam Ahmad ngegebeg ngaranna disebut. Guru anjeun ngabejaan kitu, leres. Ya jelema teu apaleuna ta Imam Ahmad na ngendong eta hareupeun aya. Terus nyaku abdi diamalkan. Sabar tahun? Tos 10 tahun bah. Emang anjen menta naon ka Allah. Ku amalan istighfar nu didawamkan ku Imam Ahmad. Abdi menta tilu bah ka Allah. Hiji, ya Allah. Ku barokah na istighfar nu diamalkan ku ulama gusti anu soleh Imam Ahmad bin Hambal. Hiji, abdi hayong gaduh pada melan anu halal anu teninggalkan ibadah. Alhamdulillah bah diijabah. Abdi boga pabrik roti, bari abdi teu ninggalkeun ibadah, abdi berjamaah unggal waktu, imah abdi deket jeung masjid, alhamdulillah ba. Nu kadua, abdi ya Allah, ku barokah istighfar anu diamalkeun ku ulama gusti Imam Ahmad bin Hambal, abdi hoyong nasib sataun sakali haji sareng ziarah ka Rasulullah. Alhamdulillah ba, geus 10 kali abdi haji. Unggal taun abdi ka ditu kanasibkeun ba. Nukatilu bah candi ijabah ku Allah. Emang anjeun hayang naon nukatilu? Abdi menta ka Allah ku barokah istighfar nu diamalkeun ku ulama gusti Imam Ahmad bin Hambal. Ya Allah, saumur hirup abdi di dunya pendakeun abdi jeung ulama gusti anu jenengan Imam Ahmad bin Hambal. Nangis Imam Ahmad nyerucut cai soca. 10 tahun kerinduannya menanti ingin bertemu dengan Imam Ahmad. Sori Imam Ahmad, nah jang, make mentah yang panggil jeng Imam Ahmad. Bah, Imam Ahmad teh ulama besar. Ari abdi jelema biasa loba dosa. Ngarep-ngarep di akhirat rek panggil. Pimanaan bisa panggil. Rarasaan tempat nage beda. Do Imam Ahmad mah ulama Allah. Pasti tepatna mulia. Sieun teu panggih di akhirat bah, atuh di dunia sakali mah panggih jeung Imam Ahmad. Ngagoak Imam Ahmad nangis, jang. Doa maneh geus diijabah kabeh. Enjan bah, karak dua. Boga pabrik jeung ka Mekah unggal taun. Yeun nu hiji can diijabah, moal eureun-eureun pokona mah hayang panggih di dunia sakali mah teu nanaon. Di akhirat tapi manangan bisa pangi. Da Imam Ahmad teh ulama besar. Hai kuring majelema loba dosa bah. Cek Imam Ahmad anjeun di akhirat moal jauh jeung Imam Ahmad. Abahnya hoti mana? Pasti digero anjeun di akhirat bakal bareng jeung Imam Ahmad. Nah bah, sabab di dunia anjeun pernah babarengan jeung Imam Ahmad. Iraha
bah, can pernah bareng, can pernah pangi. Anjen geus pangi jeung Imam Ahmad. Iraha bah, peting ieu di mana? Di imah anjen. Iraha ayeuna. Abah saha kaula Imam Ahmad bin Hambal. Nangis nebuka imah, ngarontok memeluk badan Imam Ahmad. Cek Imam Ahmad kaula teboga dulur, teboga baraya di Basrah. Jauh-jauh kaula lempang mawa kuda ti Baghdad. Si horeng anu ngondang kaula datang ka dieu. Istighfar nu diamalkeun ku anjeun. Eta nu ngondang kaula datang. Hayang pendak engke. Seueurkeun ngaos istighfar. Mudah-mudahan urang diaku santrina. Diaku muridna. Nikmatna umat Islam teh eta. Nu cinta ka ulama bakal dipendakeun di akhirat. Kita bisa memandang wajah ulama yang mulia. Oh, itu Imam Ahmad. Oh, itu Imam Syafi'i. Oh, itu Imam Malik. Oh, itu Imam Hanafi. Ujung kenikmatan memandang wajah terindah Nabi Muhammad. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauka nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus sudur. Subha, puncaknya teratas bisa bertemu dengan Allah Subhanahu. Eta nikmatna urang jadi umat Islam, jaga iman akidah urang, tuturkeun akidah halus sunnah wal jamaah sing istiqomah, amin. Tuturkeun guru-guru urang anu mulia, urang moal jadi kiai, moal jadi ulama, moal jadi ustad, tanpa ngabogaan sanad. Sanad keilmuan urang teh para ulama, para kiai di pasantren. Jeung santri amanat mangajar sabubarok. Ulah coba-coba mutuskeun silaturahmi ka guru. Sok sanajan araranjeun geus ngumbara di mana-mana. Teu mampu sapoe sakali, saminggu sakali datangan guru. Teu mampu saminggu sakali da jauh, sabulan sakali. Teu mampu haolna datangan ziarahan makomna. Sabab eta sanad keilmuan anjeun. Lamun anjeun mutuskeun silaturahmi ka guru, sarua jeung mutuskeun sanad keilmuan. Moal barokah. Kunaon santri baheula jadi ulama besar? Kunaon santri baheula jadi kiai masyhur? Sabab santri-santri baheula mampu ngabeuli hate guruna. Eta hidmah ka guru. Kiai baheula sawahna lega teu nyaho macul, kadang-kadang pacul leungit geus dibawa ku santri ti heula. Sawah dipaculan ku santri, diurus baheula mah sawah ku santri. Ya baheula boga kebon teu nyaho melakna naon, rek muludan di pasantren, cau ararasak. Ceuk kiai, Ceng, Bager, Kasep, eta cau pamasihan saha? Sanes pamasihan ama ti kebon ama, ku abdi di pelakan geuning kaanggo muludan. Alhamdulillah, Jang, Bager, nuhun geus ngabantu ama sing mangfaat hirup maneh. Ridho guru eta nu mawa santri berkah teh. Kiai baheula kulahna gede, teu nyahoeun aya lauk. Eueuh wae eta lauk. Panserona mah lolor di kobong. Ke rada curiga ya, aya mantan-mantan sero di dia ya. Tapi da guru teh rido, rido. Naon sababna? Ketika guru baheula butuh tenaga santri, henteu hese. Sabab loba santri nawarkeun diri ka guru hayang dititah. Ajengan nongkrong payuneun bumina, santri baheula mah pura-pura ngaliwat ti kajauhan, hayang katingali ku guru, hayang digerok. Yang ka dieu, mohon ama, henteu kerari weh, henteu ama. Sanes ama rek miwarang pangningalikeun di dapur bisi kalalotor pangepelkeun, mun aya kumahaneun pangumahankeun, pangrapikeun nya. Mohon ama mangga, hayang dititah. Beda jeung santri ayeuna. Nempo guru bijil kaluar ti imahna laluncat. Aya akang nu hiji nyelap ka kohkol, nu hiji kana bedug, santri goblok. Guru nepi ka gegerewekan butuh tanaga. Aya santri eueuh di dinya. Ieu santri nu ngadenge di kobong silih sedek. Maneh maneh ge ditu urang mah ngira urang mah ieu urang ge ngira aku mah sebab maneh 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 mah ngira urang maneh maneh tolong teu nyoh berkah santri kitu.
aya santri kitu di dieu. Aya teu? Mun aya urang cekek barang-barang. Hayang manfaat ilmu, hayang teh santri. Gera beuli hate guru teh ayeuna. Terakhir. Baheula pasantren aya santri 30. Nu 29 mah ngaji jeung ajengan di majelis, nu hiji mah teu. Kedul lain. Dititah ku guru nguruskeun baju angguan guru timimiti nyeuseuh moe nyetrika. Ye si santri geus moal kitab rek ka majelis, cek ajengan rek ka mana. Bade ngaos panama ayeuna balagan. Maneh mah tong ngaji uruskeun baju pakaian ama. Pokona mah teu isuk nepi ka sore baju ama kudu geus rapih dina lemari. Muhun ama mangga balik deui ka kobong nunda deui kitab. Eta keur nyeuseuhan, kulah tempat nyeuseuh deukeut jeung majelis. Ngan kreatif ya si santri tukang nyeuseuh setiap ajengan ngajar manehna bari ngadengekeun bae kitu. Dina hiji waktu ajengan ngetes ilmu makrifat santri nu 29. Santri, waehna ama rek nugaskeun araranjeun aya na kaleuweung pangneangankeun manuk. Ngan eta manuk kudu dipencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha. Setorkeun ka ama manukna geus pararae. Karti kartos ama ayo berangkat aina ngabring budak santri ka leuweung nukeur nyeuseuh guragiru pepekeun baju ajengan lompat ka majelis ama hari abdi teh ditugaskeun milarian manuk maneh mah cape geus nyeuseuh teu ama teu cape atuh abdi ge hayang we milarian manuk ama tarek ngetes tauhid ka barudak atuh maneh rek miluan mah bae nyaho teu tugasna milarian manuk di leuweung mencitna ulah ka nyahoan ku sasaha setorkeun ka ama tos paeh manukna tah kitu ari teu cape mah susul. Si tukang nyeuseuh nyusul ka leuweung. Singkat carita santri baralik mawa manuk geus pararae. Cek ajengan di mana mencitna? Hanapeun batu nu ageung ama aya jurang, tebing, abdi luak lieuk, manukna geus katewak teu aya sasaha, pencit langsung. Heuh geus kaarti. Ya di mana? Ka guha ama manukna tos kengeng, lebet ka guha abdi luak lieuk teu aya sasaha ama dipencit ku abdi. Heuh alus. Kaarti logika. Torojol tukang nyeuseuh. Moal manuk hirup keneh. Disungsurikeun ku babaturanana. Nya itu bisa mah teu bisa we ulah pipiluan cenah. Cek ajengan kunaon ye? Teu bisa mencit. Bisa mah. Cek amage maneh mah ulah pipiluan geus nyeuseuh, nyeuseuh. Ya abdi atuh hayang ngiringan. Kunaon teu dipencit? Kana gigireun batu nu gede tebing. Ama abdi ge tos kadinya teu jadi mencitna. Ka guha. Tos lebet abdi ka guha teu jadi mencitna. Atukan malipir kana tatangkalan nu galalede di leuweung entos abdi ge kadinya teu jadi mencitna naha pan saur ama tugasna mencitna ulah kanyahoan ku sasaha emang loba jelema di leuweung teu aya ama loba nu ningalikeun teu aya ama atukeun naon teu dipencit jalmi mah teu aya abdi wungkul jeung manuk makhluk tapi abdi lumpat ka mana-mana tetep aya nu ningalikeun ka abdi saha Allah ama di jero guha Allah ningalikeun handapeun batu ageung Allah tetep ningalikeun atuh ceuk ama mencit da ulah kanyahoan ku sasaha ari Allah masih kene aya abdi teu wani mencit sabab Allah tetep ningalikeun ceuk ajengan geuning sia nu lulus mah tauhid ma'rifat eta geus kaasup kana golongan ihsan anta abudallah ka'annaka taroh fa illam takun taroh fa innahu yarok ibadah ka Allah seolah-olah ningali ka Allah tapi ingat moal mampu anjen ningali ka Allah tapi Allah tetap ningalikeun ka anjen ye sandri tukang nyeuseuh kualitas makrifat tanggeus kana ihsan santri nu sejen eleh kabeh ku tukang nyeuseuh. Dina hiji waktos ajengan nyarios ka santri, si tanu nyeuseuh mah tetep di kulah bari ngadengekeun. Jang, saminggu deui amat rek ka Mekah kana ka palaut 8 bulan. Berarti urang bakal pisah 8 bulan, moal panggih 8 bulan. Doakeun ai amanah sing sehat, anjeun sing bener dikobong, ya budak santri geus carerik. Pokona mah amang ngaliburkeun anjeun aya ka imah balik ka masing-masing imah. Menta doa ka indung bapa maneh supaya ama salamet sehat wal afiat da ama ajengan mamoal milu ama unggul nu nasib haji dina taun ieu minggu hareup ama rek ka pelabuhan arek kana kapal laut naekna baheula kapal laut
ngan memeh anjen libur ka imah ama pesen ketika anjen balik ke lembur ngaliwatan sungai banjir eueuh jembatan baca ieu kalimat jang mentas banjir la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Si santri tukang nyeuseuh salah denge. Bari nyeuseuh eta jang mentas cai banjir tul burukun tul sing arunggul dina gawir buntutna ngacir. Salah denge. Lamun anjeun hayang pangiheula jeung ama, maka geus saminggu ieu pre, engke poe Minggu jam 8 isuk kudu geus aya di kobong. Sabab ama berangkatna jam 10 berang. Sok ayeuna mah libur baralik. Baralilah termasuk tukang nyeuseuh pre milu balik. Poe Minggu na geus saminggu datang jam 8 ka kobong, kasampak ibu ajengan keur nangis di peuneun bumi. Ma, ari ama di mana? Jang, ama teh berangkat ke Mekahna dipercepet tadi ba'da subuh. Carerik kabeh santri sabab teu sempet pendak sareng guru, teu sempet nyium panangan guru. Ngagarukuk ceurik ceung ibu ajengan geus tong diceung-ceurikan mending doakeun balik we ka kobong masing-masing. Nu 29 balik ka kobong, si tukang nyeuseuh beda rasa cinta ka guruna takdimna. Ibu abdi mah bade kapal labuan we sukun we kapal lautna teu acan berangkat. Kunaon kitu Jang? Pan 8 bulan bade pisah abdi teh hoyong nyium pandangan ama heula. Ketika abdi rindu di kobong ka ambeuh pandangan ama ku abdi. Susul Jang kapal labuan aya bisa mah. Lompat si santri tukang nyeuseuh kapal labuan. Barang nepi kapal labuan aya satpam pengawas pelabuhan dirinya. Pak, punten ai kapal laut nu ngaberangkatkeun jamaah haji di palih mana sandarna? Oh, itu Jang tuh geus di tengah tadi berangkat tuh. Di tengah laut. Ceurik si santri tukang nyeuseuh. Kunaon kitu Jang? Pun guru ka Mekah jaba 8 bulan moal panggi abdi can pernah ka yang pernah heula abdi teh hayang nyium heula pananganna. Geus kumanyusulna. Enjung we si aluncat ngojai. Si santri inget keur nyeuseuh ngadenge doa wirid jang mentas banjir. Si tukang nyeuseuh ngadeukeunan pat pesisir laut. Si satpam molotot. Cek satpam, wah buah-buahan nekat bunuh diri teh santri. Cek si santri, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ku kaagungan gusti, kakawasaan gusti, biidnillah, biirohdatillah, biaunillah. Ya Allah, pendakkeun abdi sareng guru abdi ayeuna dina kapal laut. Tul burukun tul singarunggul, dina gawir buntutna ngacir. Wajleng ka laut satpam pingsan. Si santri anu loncat ka laut diijabah ku Allah henteu tilalep ngambang sukunan aluhur laut ngabiur lompat ngudag kapal laut di tengah lautan. Nya sungut aing mah kumplit. Ni. Gegeran. Batur manyun milu manyun. Nyak si santri lompat. Da piur 10 meter deui kana kapal laut. Anu nahan. Hiji amba Allah bijil ti dasar sagara serba bodas bari kaset. Nahan eta santri nu lompat. Assalamualaikum. Ceuk santri, waalaikumsalam punten Pak. Tong halangan abdi ngudag kapal laut. Cek eta hamba Allah kekela anjeun jin apa malaikat ieu jelema santri kekek bisa lompat ni luhur laut jelema hebat sakti santri tukang nyeuseuh ai naon anjeun lompat ngudag kapal pun guru eta di pasantren guru abdi bade ibadah haji 8 bulan abdi can pendak hoyong pendak heula hoyong nyium heula pandanganna hayang heula didoakeun. Ketika abdi inget engke dikobong ka guru abdi, abdi inget pernah nyium pandanganna, didoakeun eta hebat. Teu sieun siapa eh tilelep di laut? Henteu. Teu sieun di dahar lauk laut? Henteu. Naon sababna? Rasa cinta abdi moal bisa kahalangan kana jadi guru. Hebat. Cik hamba Allah, masya Allah.
cinta anjeun ka ulama Allah, paling cinta abdi. Eta bisa lempang na lautan, wirid di guru. Wirid nu mana? Tulul berguntul sareungul da gawir bututang ngacir. Ceuk hamba Allah asa karak ngadenge wirid ieu. Aya ge jang wirid anjang lempang na laut mah la tudrikul absor wa huwa yudrikul absor wa huwa latiful khabir eta. Pun guru mah henteu lain kitu. Tulul berguntul, la tudrikul absor sok baca. Si santri nyoba la tudrik karake la tudrik terlep tilep cek hamba Allah bari ngajingjing deh geus numane beda kitab jeung aing aja cek santri tul berkuntul tuh jelegedeg nya nu abdi cek hamba Allah lain cetejang lain tul berkuntul lain nu ngajadikeun anjeun mulia bisa diijabah doa gara-gara ngagungkeun ulama Allah eta hebat diangkat derajat maneh ku Allah sok udah tuh kapal laut geus jauh atuh udah didinya akang ngahalangan wae geus sakitu assalamualaikum les leungit hamba Allah si santri nyiak di ombak. Begitu nyampe kena kapal laut aya tangga nu di luar si santri naik nyekel terus asup ka kapal laut. Ditingali ratusan jamaah keur talbiyah di kapal laut labbaik Allahumma labbaik tasi santri ama di mana cali ka tu ama. Ajengan di payun. Panratusan eta jamaah si santri apaleun samping nu diseuseuh kamari. Sabab dina tukangna aya urut rokok. Da eta kiaina sahibul asbaq. Cek si santri, "Ama, tak ajengan keur calik nyekel tasbih talbiyah." Digabruk ku si santri lahunana. "Ama." Ya ajengan reubas, jurig. Cek si santri, amaha mani tega, mani nyebut jurig. Mani yate murid ama, santri ama, atau lamun santri na jurig, guruna naon. Cek kiai lain, aya di dia. Barudak di marana, di kobong ama, nararangis. Ayi mane, ya abdi mah bebeja ka ibu abdi marek nyusul ama hayang pernah heula arek naon ka dieu hayang nyium pandangan ama hayang didoakeun heula ku ama hayang neuteup heula wajah ama teh lami 8 sasi di Mekah abdi di Kobong atuh abdi tos neuteup wajah ama mah ketika abdi rindu abdi tiasa ngabayangkeun wajah ama ke dianterkeun ku saka dieu lumpat naluhur laut astagfirullah ke ngaleuwihan aing sia. Aing geus can bisa. Aisyah bisa lubah teluhur laut. Pan ama. Ama anu mere doa abdi keur nyeuseuh memeh libur calamun balik ke lemur. Terus aya sungai banjir eueuh jembatan baca ieu tul berkuntul sarungul da gabir betutak ngacir. Ajengan mungkin lir asa teu pernah mere wirid kitu aing eta. Aya ge jang wirid nu kamari nu sanggup memeh pere malah tudrikul absor eta. Duka mah ka kupingna kitu ku abdi ngan memeh dibaca memeh luncat ka laut abdi nyuhunkeun ka Allah bismillah heula bismillah ya Allah ku irodah kudroh Gusti penakeun abdi sareng guru abdi abdi hoyong nyium heula pandangan guru abdi sabab guru abdi 8 sasih bade pisah jeung abdi itung-itung melepas sono abdi hoyong pendak heula pendakeun Gusti diijabah abdi luncat ka laut ama ngambang abdi bisa lompat astagfirullahalazim kekek mane teu sieun pae kalalep di laut henteu teu sieun ama teu sieun pae di dahar lauk laut henteu ama naon sababna cinta abdi dina hate abdi bisa ngelehkeun sadayana ama tekad abdi tos bulud abdi hoyong pendak jeung ama nyurucut cai sota ajengan nangis ku hebat-hebat teuing cinta maneh ka kaula hayang naon maneh ka dieu hoyong nyium pandangan ama sing rido ama ketika abdi sono ka ama di Kobong Emut meureunan ka ambe pandangan ama sok ama rido cium hayang naon deui hayang neuteup wajah ama nengak angkat sirah maneh tingali wajah ama nengak saling teteup guru jeung murid anu saling pikat cinta nyurucut cai soca ajengan ku hebat cinta maneh hayang naon deui
hayang didoakeun ama sing manfaat hirup maneh jang agama. Nuhun ama abdi tos regreg ieu hate, abdi dikantunkeun ku ama di Mekah 8 sasi, abdi di Kobong, hate abdi tenang. Ketika abdi ingat ka ama, abdi tiasa ngabayang wajah ama. Abdi pamit bade nyebrang deui lautan, bade ka Kobong deui, bade ngaos kalimat tu tadi deui. Hapunten ama pidoana. Assalamualaikum. Ieu si santri rek ngaleos teu bisa lempang. Naon sababna? Leungeuna dicekel ku guruna pageuh. Cek guruna rek ka mana santri? Bade ka darat deui ama ka Kobong, ulah. Baturan ama ka Mekah. Diangkat darajatna ku Allah. Jelema nu ta'zim ka guruna di dunya kana diangkat. Nu 29 mah di Kobong mewek pagede-gede leho. Tapi ieu santri anu mahabbah ka guruna spesial. Ngawal guruna tawaf nurilingan Ka'bah, ngawal guruna sa'i Safa Marwah, ngawal guruna di Arafah. Subhanallah. Hayang kitu santri. Diangkat ku Allah darajat hayang teh. Buktikeun mahabbah anjeun kana jadi guru. Sakitu bae mudah-mudahan aya manfaatna. Hampura kapeutingan sim kuring perjalanan 5 jam 6 jam. Pasti geus kabayang dia. Jam 7 isuk karak nepi ieu ka Cikampek. Eceu mah geus 3 kali riet. Geus 4 riet karek. Doakeun bae sing lancar di jalanna. Panjang yuswa, bari sehat. Insyaallah tiasa silaturahmi deui. Doakeun ama di dieu kasepuan urang sadayana sing disehatkeun ku Allah, bari panjang yuswa. Pala putra-putri putuna sadayana turunanna sing saroleh, sing mampu janten penerus-penerusna. Oke para pemuda-pemuda anak sing saroleh, sing garampang rizki jang bakal ibadah. Sakitu bae hadanallah wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.